wafasiat terakhir sepuluh kasar kalung nih. Hiji, titip, akidah, syariat, akhlak, ahlus sunnah wal jamaah. Kedua, kade sholat berjamaah awal waktu di masjid. Tilu, ulah keureum ngaji. Salami hirup, ulah keureum ngaji. Opat, mun boga anak incu, pasantren keum. Bakula sapala unggul. Lima, kudu jadi di NU. Kudu jadi di NU, kade, kudu jadi di NU. Sabe NU teh wadah. Wadah ahlus sunnah wal jamaah. Mun teu diwadahan, awur-awuran ke. Kudu jadi di NU, kade, sing jadi di NU. Dari dua orang menjadi NU teh. Kadenep, hate, ulah mencerong kana dunia.